Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa asdaqul qairin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum wal ladziina utul ilma darajat alayya. Wa qala fi ayatil ukhra a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala fi ayatil ukhra a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul hal yastawil ladziina ya'lamuna wal ladziina la ya'lamuna. Wa qala fi ayatil ukhra a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wasta'inu bis sabri was shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun 'ala kulli muslimin wa muslimatin. Wa qala fi hadisil ukhra, talabul ilmi afdalun indallah minas salati wa siyami wal jihadi wa fi sabilillah. Wa qala fi hadisil ukhra, man mata fi talabul ilmi fa huwa syahidun. Wa qala fi hadisil ukhra, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, para wali sanad, kesepuhan, ke masyarakat, wabil khusus ke Guru Primados, kita Bapak Saya Jadung, kami kita hormati, oleh Bapak Ustadz Medi, ke Sohibul Dek, Bapak Soekarno Sebuardi, kami putra hormati, secara mudah-mudahan secara jamaah sadayana, ibu-ibu, bapak-bapak, bapak RT, anu kula hormati, pangulu. Mudah-mudahan orang sadayana dina aina oleh satrasna ila akhir hayat, mudah-mudahan orang selalu kenging kariduan ti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Pertama-tama orang pantas sebagai manusia, anu di mana manusia teh hakikat namanya tinggal anu sangat doib sekali. Jadi ya manusia itu artinya kalau ingin mulia, manusia anu laras-laras orang mengikuti aturan Allah serta melaksanakan ngamalkeunana itu kunci nama. Di mana orang teh pertama syukur, panjatkeun puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Namun kan dalam pertanyaan kita semuanya takwa dulu atau syukur dulu kan gitu. Ya syukur heula atau takwa heula kan. Jelas nama orang takwa heula. Di mana Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wattaqullaha la'alakum tashkurun. Jadi pertama kita harus takwa dulu. Artinya takwa itu imtisalul awamiri wa ijtinabu nawahi. Takwa itu ialah melaksanakan segala perintah Allah, menjauhi segala takwa. Nah, setelah melaksanakan perintah Allah dan kita menghindari dari apa yang dilarang oleh Allah, namanya itu beramal. Jadi manusia beramal dulu, melaksanakan ibadah terhadap Allah, baru timbul rasa syukur terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa definisi syukur eta? Insirafu nikmat bitaat. Nasarupkeun kanikmatan urang ieu dengan ketaatan. Nah, tadinya lamun dibahaskan urang da ilso, artinya ketemu karena orang taat itu diiringi dengan syukur nikmat, diiringi dengan ketaatan. Nah, salah satunya dina wengi ieu alhamdulillah urang sadaya mudah-mudahan termasuk makhluk Allah anu syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dalam meninggali syukur eta kan masyaallah dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jadi tingkat predikat syukur eta ternyata gitu, apabila orang bersyukur ke Allah, ieu siksaan ancaman Allah anu sangat pedih. Nah, berarti syukur di dieu jelas ini ada kaitan dengan akidah. Artinya ieu manusia ulah salah keyakinanna. Di mana orang hidup teh nyata harus ikhtiar berusaha. Adapun dari hasil usaha itu adalah hakikat urusan Allah. Jadi nah, dengan kesimpulan seperti ini maka tidak pantas manusia itu sombong. Wah, ini rumah dapat beli saya, ini semuanya
wah kalau nggak ada saya nggak ada bangunan di sana. Misalkan cerita kan itu punya manusia biasa gitu kan sombong. Nah di sisi lain lupa manehan, lupa mana dapat saya. Kalau seandainya Allah memberikan lemas karena badan, lilis, apa bisa kita melakukan sesuatu? Itu bisa. Maka setiap orang habis setelah melaksanakan perintah Allah, syukur, artinya syukur. Ya Allah, nuhun abdi untuk melaksanakan sholat, itu harus disyukuri. Sebab pada dasarnya sholat itu adalah takwa, melaksanakan perintah Allah, baru timbul kita syukur. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah, abdi biasa mengamalkan sholat, biasa mengamalkan zakat dan sebagainya, sedekah dan sebagainya. Nah, timbulnya syukur itu setelah mengamalkan perintah Allah. Jangan salah, kita harus lakukan begitu kan ya. Jadi menasarufkan orang mungkin sehat, biasa mata, biasa jalan, biasa nyarios, biasa melihat. Nah, bentuklah kurang semua anggota badan orangnya supaya syukur ke Allah. Melalui apa? Ya melalui pengajian, ilmu kurang, dan setelah itu diamalkan. Maka itu termasuk manusia yang syukur ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya gitu ya. Salawat salam semoga tercurah kajian orang Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi kenal kurina sahabat khususnya karang sadana. Nah, alhamdulillah tempat ini harum yang dikenal Allah sebab orang membacakan salat. Jadi di mana kalau semestinya kita setiap ketemu dengan sahabat rekan orang atau suami dengan istri atau istri dengan suami atau dengan anaknya, sebelum kita ngobrol membuka kepada masalah yang lain, harusnya diawali oleh membaca sholawat. Insya Allah itu. Jadi semua masalah itu akan bagus. Ngobrol akan nyambung. Namun mediasi itu akan menghasilkan sebuah yang indah gitu. Nah karena manusia itu memakai aturan, memakai sholawat dan sebagainya. Sekalipun ngobrol agama, namun tidak diawali ku sholawat, tidak ada tunjangan dari syafaat Rasulullah. Keharuman itu sulit. Nah jadi dia, makanya kan ya orang harus masih. Ya tidak wudhu baiknya nggak bisa kita wudhu, bahas dulu. Cai nakuma, cai nakuma dibahas lah. Cai mutlak, cai mustamal dibahas. Mustamal juga harus gimana kan gitu prosesnya. Nah, jadi orang itu kudu menghargai dirinya. Jangan kita membahas masalah di keluarga atau di masyarakat, sementara kita sebelum membahas itu tidak mau membacakan sholawat. Sudah sampai terjadi baca kita sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Setelah membacakan sholawat baru kita ngobrol. Itu etika Islam itu. Nah itulah ciri-ciri orang yang mendapatkan taufik dari Allah. Jadi setiap ngobrol kita pakai akhlak, pakai tata mulazimatil adab. Kitab Kifatul Azkiyah itu salah satu orang yang mendapatkan taufik itu selalu pakai akhlak. Tidak sholat pakai akhlak, berdiri nakuma, takbiratul ihram tangan nakuma, baca Allahu Akbar nakuma, itu pakai akhlak. Itu ciri-ciri orang anu yang taufik Allah. Mana sering orang di mana mukadimah semoga kita mendapatkan taufik dan hidayah. Nah itu apa sih taufik kan gitu. Nanti hidayah, ya kalau si hidayah mah KBG kenging. Nah hidayah eta ketika orang keinginan ingin melaksanakan sesuatu kebaikan eta hidayah. Tapi belum tentu taufik. Karena banyak yang sholat asal bae sholat. Gitu. Ngalah wudu asal bae ngalah wudu. Melakukan suatu perintah asal-asalan itu hidayah mah aya, cuma taufik sambena. Ya, jadi ciri-ciri orang koreksi diri. Nah, ketika orang sholat, coba orang pikir, nantang sholat eta hayangnan. Lamun ditaro sobat teh, sholat hayangnan. Hayangnan sholat. Hayangnan. KBG eta sholat eta hayang tere anggeus. Hayang kira anggeus kabeh. Sebab lamun ieu imam, so kadang-kadang makmum dia nyelidiki, saya imam mah sanu, kebel setan mah. Berarti hayang kira anggeus. Imam nu ibayeuh. Ieu mah biasana susuratan kuliah hubah ya. Berarti salat lain hayang ngadang pahala tah hayang kira anggeus. Coba bae urang lamun geus salat, komo di acara TV, bagus sih. Salatannya beda. Ujug-ujug walad dolin ilaha ya rahmanir rahim kan gitu. Dua aya kahantem dong. Ya. Laju di tengah-tengah pan urang ngalamun gara-gara HP geus lalanjut. Dua tapi 2 rakaat. Geus lah 3 bae disingkat pan gitu. Geus assalamualaikum lutut bae langsung belompat. Jeung Rasul awas eta lamun geus salat teu ngawirin
itu persis salat monyet. Mantaroka wirdan fahuwa kirdun. Sajalah mah anu ninggalkeun kana wiridan eta monyet, anu salat bae monyet komo teu salat da kitu. Eta mah bibitna monyet gitu. Nah ieu digambarkeun. Nah artinya orang di dia ulah sombong, pakai taufik. Taufik kita selalu pakai akhlak. Mana pakai akhlak? Ayo contoh orang ada yang dulu, kan saya ngocok. Nah pakai akhlaknya ya Allah subhanallah, ya saya ciptaan Allah. Subhanallah. Allah memerintahkan kepada manusia untuk taharah, bersuci. Tapi Allah melengkapi apa itu alat bersuci adalah air. Nah ketika eta cai ngocor di rumah orang, eta orang merasa syukur ke Allah. Ya Allah subhanallah, ya Allah, nuhun ya Allah, nuhun ya Allah, di rumah abi aya cai ya Allah. Nah eta cai kenapa orang nyadoskeun kitu? Cai eta Islam teh. Ya, cai eta Islam naon anu dikelilingi orang semuanya Islam. Sebab naon lamun urang ieu kalakuanna goreng laut marah. Buktina tsunami, marah laut. Karena manusia eta geus bejat akhlakna. Nantang Allah. Ayeuna laut ya marah. Nah berarti laut murka, marah karena manusia. Sebab naon? Ieu manusia nah jauh ka Allah, kalau tidak salat tidak ibadah. Berarti eta laut nah Islam. Kan gitu. Angin sama angin ge. Angin puting beliung, imah diangkat kabeh. Angin puting beliung eta Islam. Nah lamun ieu makhluk Allah nungaran manusia di dunia itu bagus, tidak mungkin angin ge. Anginnya pasti sepoi-sepoi ya, udah lamun teu salat, teu salawat, salat. Ya, pedium angin teh tan ngeunak. Nah, eta ketika orang disentuh ku angin eta subhanallah ya Allah nikmat amat ya Allah. Harus itu disyukuri seperti itu. Jadi apapun yang menyentuh ke badan orang perlu disyukuri ku orang. Alhamdulillah ya Allah, abi jeung acuk aya nama. Perlu itu. Berarti kita menghargai. Lamun orang geus kitu menghargai apa yang kita miliki, pasti orang yang menghargai karena diri orang. Lamun geus urang ngahargai karena diri orang, pasti kita pun menghargai sama orang lain. Eta nu kitu ngaranna kayak taufik. Nah, lamun urang baca diri bae masing-masing lamun urang salat sakadaek, ya jauh kana ban taufik. Hidayah mah tos kayak taufik anu sulit. Jadi kembali dia ayo urang ayeuna berangkat. Mudah-mudahan kayak taufik urang sadayana salat ieu benar-benar. Lamun sajadah teh mah di rumah atuh dikeprikeun heula bisa eta cak-cakna lamun tos salat dilipat. Eta teh punten lamun eta sajadah dilep coba ulah kupean ulah ku suku dihadekeun eta teu kenging taufik can kenging taufik eta ku pandangan sajadah eta kan tempat salat mata di masjid-masjid ge abi eta lamun mapah di masjid aya sajadah terus dipasang abi teu sanggup pean abi nincek tempat sujud paling di pinggir jalan sajadah nu diamparkeun di abi itu kan sajadah kan diamparkeun ari milih eta milih. Tapi tempat sujud mah ketika ayat itu tak tidak sanggup orang eta nincekan ini. Sebab kita tempat sujud. Jadi kapingna lamun tiasa memang eta sejadah atau salat dilipat. Simpan rapi. Begitu arek salat nembe dicana diberikeun begitu. Itu yang bagus gitu. Ulah diantar pernah diantar ke bisa orang mapah katincek. Itu juga jauh menang taufik. Jadi pakai akhlak orang pakai akhlak. Lamun geus pakai akhlak itu ibadah ya Allah. Ya. Akan rindu orang melaksanakan perintah Allah. Mudah-mudahan orang sadar rindu karena perintah Allah sehingga orangnya Allah dia rindu kalau orang ingin ketemu nanti di surga. Mudah-mudahan ya Allah eta ya gitu. Bentuk eta gitu. Jadi pribadi kita dulu bentuk. Nah, ayeuna kieu orang tes melaksanakan salat ya. Orang belum pernah kan menghargai karena badan orang. Badan kita harus hargai. Kenapa? Karena salah satu ayat hukum dosa. Dosa orang mencederai badan orang. Kunan tato haram. Sebab itu luka. Kunan tindik haram itu luka. Kan gitu. Mencederai badan, luka. Itu haram hukum. Komo-komo lamun anu demo naon berhenti makan. Atuh itu mah haram hukum. Sebab nyen madarat badan haram teu meunang demo. Mata ge aya istilah naon saking apikna eta kiai nyaroskeun hukum awas cenah ulah ieu cenah mati geni nah mati geni mah haram. Kenapa? Elat hukumna karena mati geni eta dari maghrib sampai pagi teu makan ka siangna di teu makan deui. Nah itu elat hukumna eta menyengsarakan badan, merusak kepada badan, maka timbullah haram. Kalau tidak merusak monggo kan gitu elat hukumna eta.
al hukmu yadulul ma'al elat, disesuaikan dengan elatna. Namun memang kadang-kadang geus ngorek ceulik heula ngabatalan cenah atau sasendok heula silahkan dengan itu. Nah eta carana kitu teh sasendok heula ngabatan atau ngorek ceulik eta sabenerna mah untuk menghindari bisi kena hukum haram kitu nya, karena mencederai anggota eta hukumna haram teu beunang. Kalau lamun mayit teh apa yang ada di mayit ya langsung aja ulah sampai dipotong kuburna misalkan, atau ada yang dia dibelah besi ayat jerah nggak boleh kan mayat dia. Karena itu hukum itu tidak boleh mencederai badan orang. Makanya dalam tos itu ya kita pelihara badan orang terutama oleh ibadah. Dalam ibadah dipelihara badan orang insya Allah sehat. Ya, makanan rapi orangnya isi barang subhat naon namun iya salah kira-kira kemarin duit gede ngapa majikan barang dahar ayah sate segala kudu curiga teh ngapa majikan di barang di mana ayah sate segala mere 5.000 ayah sate segala kumaha ya nya tidak sampai tina makanan ge urang perlu hati-hati. Eta mukadimahnya mukadimahnya alhamdulillah mudah-mudahan tawasulan barang tadi eta terus doa dikabulkan ku Allah, mudah-mudahan di pangosan di pasien kabulkan ku Allah terus kontinu sampai ila yaumil qiyamah. Mudah-mudahan ya Allah barokah di tempat-tempat kita juga jauh sadung di pangosan eta ibu teu ngarasa mapah di mana ibu di rumah kadieu. Subhanallah ada pertarusan malaikat Jibril ketika Rasulullah menuju menengken ditugaskeun malaikat Jibril bikin nyampaikan wahyu ti Allah ka Kangjeng Rasul kan gitu. Ayeuna Rasulullah tos teh aya tugasna malaikat Jibril eta. Dan ditugaskeun ku Allah subhanahu malaikat Jibril eta. Saha anu bade miladan ilmu ngampar jangjangna. Berarti ibu ieu mapah ka dieu ieu nincek jangjang malaikat Jibril. Subhanallah. Itu saking memuliakan kana makhluk Allah anu miladan ilmu. Mantap miladan ilmu mah teu aya rugina. Bahagia. Atuh malaikat Jibril kieu sampai cek ulama ieu teh mah malaikat Jibril itu jangjangna aya 600 jangjang. Malaikat Jibril. Nah ketika orang gelar ini mata ibu mah can menang eta ge can diamalkeun ge ilmuna ieu tos kaing pahala. Subhanallah nya di panguasaan mah kitu. Jadi dongkapna calikna eta masa subhanallah sampai tadi keterangan man mata di thalabul ilmi bahwa syahid. Dan namun orang maut ketika menuju ke ladang ilmu eta maut syahid. Syahid akhirat berbunga dituna. Wari di azam, contohnya azam. Insyaallah ya Allah, abi azam ya Allah. Din kemis payun abi pada pangaosan di itu azam. Nah pas begitu kemis Jumat Sabtu misalkan ninggal. Nah itu termasuk mautna keur milarian ilmu karena sudah azam. Mantap seringlah orang azam ya Allah. Gitu kan. Azam. Jadi di Islam itu subhanallah indah Islam itu. Namun orang ngerti mantap. Allah Subhanahu wa taala ya Muhammad kul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Mohon bedakeun kamu. Nantah nu bodoh jeung nu pintar eta sarua. Nah ini tuh pertarusan. Ya tidak. Nu pintar mah barang mubah bae jadi pahala. Padahal mubah eta kan teu meunang pahala, tapi nu pintar mah jadi. Mana contohna mubah? Mubah eta kan sare, makan, minum, mubah. Teu makan teu dorakatenan, makan teu meunang pahala tenan, tapi orang pintar mah beda. Ya Allah, alhamdulillah abdi pasien rezeki Allah. Nah, sanggup. Ya Allah, mudah-mudahan jadi imam abdi yang menjadikan kekuatan abdi bikin ibadah ke Allah. Jadi imam eta bikin nguatkeun ibadah. Nu pinter mah jadi bae. Ngaleueut niatna mudah-mudahan ieu cai. Ya Allah, wasilana ieu cai abdi sehat seger, tapi abdi mah bikin menguatkeun ibadah. Jadi pahala eta kitu. Komonya penggelasna bismillahirrahmanirrahim. Ngaleueutna bismillahirrahmanirrahim. Nyimpenna bismillahirrahmanirrahim sabra hiji gelas tilu bismillah. Kulu amrin dibalik la yudalu bismillahirrahmanirrahim awaqtu. Makanya di Rasulullah menyerukan kepada umat, awas hati-hati. Pekerjaan bae anu aya nilai hadena eta harus diawali ku bismillah. Lamun teu diawali ku bismillah, fahuwa aqtau. Aya naksul barokah, kurang berkah, Bu. Mata ibu ya, terutama ya punten ya. Kunaon ayeuna sok beda abi. Ngaraoskeun beda. Eta sepuh abdi teh sepuh. Eta lamun nyayur teu gaya. Teu make kuliner teu. Terus cai digolong gagolak dibalangkeun gendeng, balangkeun asem, balangkeun uyah. Berat. Cuk sake da suku. Ngeunah.
Tapi kunan kuari bumbu semacam-macam. Tapi kuari beda. Nah itu iya nah ternyata hatena, ya hatena bener-bener suku kapugur mah, bener-bener ridho, bener-bener ikhlas nah masak eta kan gitu. Ari kuari jeung pemikiran kemana teh aya suku kapugur mah. Ari kuari kumaha? Keur ngagurus sambal nabae, bumbu nabae, ingat wah bakal anu nagih kan ya. Kan gitu. Akhirnya tak aura penyakit tagihan hutang asup karena sambal. Mantake kuari loba jelema digunanya mendar sambal nyeri bet cik salakina. Sama bajigana ieu keur nyambelna ingat. Nya eta sabenerna mah eta. Jadi anu untuk hutang jadi nyeri ya. Jadi nyeri. Nah, jadi ulah lamun keur masak ya Allah ridho. Ikhlas gitu. Nah, ulah eta ulah gitu. Bisa gitu. Ai kalau ternyata bedana teh geus sabenerna mah. Lain pasakana teungeunah teh, lain. Keur masakna ieu pemikiran anu teu ade. Ayeuna lumpat kana bumbu teungeunah. Geus masakna subhanallah nuhun ya Allah. Eta nya panguyah ya Allah ciptaan Allah. Kuduna mah kitu tah. Ya panggener subhanallah ya Allah. Allah Maha Agung, Allah Maha Kuasa. Manusia serba dicukupi, hayang bahan rek atuh jahe dibebak pakai gula, pakai pedas geuna. Subhanallah. Geus tinggal syukurna urang ka Allah. Batinnya cek Allah ta aqimus shalah kan eta salat sakitu hadena Allah. Unan urang teh daek pan kepang geblek-geblek Allah hade teu dibalas kahadean. Padahal mah mainna ibadah eta ngalaksanakeun perintah Allah. Jeung manehna lain jeung Allah, teu beda ari manusia pan kitu. Aya nitah, aya manfaat kana manehna. Kan gitu. Diupahan tapi anggeuskeun heula cenah kan gitu. Allah mah teu nitah tapi jeung manehna. Mantake aya salah satu ya punten ya. Aya salah satu. Kabeh sadayana ibadah eta pikeun urang lain pikeun Allah. Tapi aya anu pikeun Allah. Nah pas begitu lamun teu saleh teh Nabi Musa pernah ditaros pan ka Allah. Hei Musa, mana ibadahmu untukku kata Allah. Ibadah dia nu jeung aing mana? Salat mah jeung dia. Ngaji jeung dia kabeh saudara jeung. Terus nah ya Allah anu jeung Allah. Aya eta ibadah anu jeung Allah mana? Jawabanna kieu. Nu jeung aing kieu. Lamun aing hewa, dia kudu hewa. Lamun aing resep, dia kudu resep. Eta sejarah naon eta? Sejarah Nabi Sulaiman. Sejarah Allahnya, sejarah Allah waktu harita artinya nyiptakeun nyiptakeun Nabi Adam alaihissalam eta nya. Begitu Nabi Adam alaihissalam diturunkeun ka bumi, kabeh sareurik. Nu seuri ngan emas doang. Nah, cek Allah, emas kunaon dia seuri? Jawabanna kitu cek emas. Atuh dah aja ku Allah diturunkeun cirik-cirik anak. Mas mana ini? Ini mah teh pan mas pol. Mantap eta emas, aya eta anu leuwih hargana, leuwih mahal tina emas, tetep emas pol mah disebut bae. Sebab eta awalna. Jadi di mana Allah resep urang kudu resep. Di mana Allah hewa urang kudu hewa. Kira-kira lamun ieu ada urang henen Allah hewan teu kan ngahen teu kacai. Allah hewa pan, atuh geuraan urang kudu kacai geuraan salat supaya Allah resep. We aya organ tunggal. Organ tunggal kira-kira Allah resep teu organ tunggal? Teu. Urang ulah dia kudu hewa. Nah. Jadi eta ngan eta lah hiji eta kitu. Di mana Allah resep urang kudu resep, di mana Allah hewa urang kudu hewa. Eta nu jeung Allah. Nah, ina mukadimah bae maka terasa mah Ustaz Oji. Ustaz Oji abdi mah ngabadalanna. Allah muftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Qala rahimallah wa nafa'ana bi ulumihi fi darain amin ya Allah. Ambil bismillahirrahmanirrahim. Menurut tadi Paulo di mana? Bismillahirrahmanirrahim. Kalau menyebut asma Allah kang murah ing dalam dunia tur kang asih ing dalam akhirat. Namun Ar-Rahman kang murah Allah, kang maha murah Allah di dunia. Ar-Rahim tur kang asih di akhirat. Gitu tuh. Luar biasa. Kang murah, kang maha murah Allah di dunia. Nya murahna gitu. Teu dideuleuh nek kafir nek nanten bere bae. Murah. Hade bager. Tapi Ar-Rahim, Kang Maha Walas Asih. Beda, murah jeung asih.
Jadi ari asih mah ke di akhirat. Jadi orang mah di dunia kenging kamurahan Allah, keasihan Allah kenging. Double orang. Gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada alaina ta'alluma syara'il Islam wa ma'rifati sahihil muamalati fasidha li ta'rifil halal wal haram. Alhamdulillah ari sakala puji eta tetep kagungan Allah alladzi dat farada anu geus mardukeun eta ya alladzi alaina ini atas urang kabeh. Naon? Mardukeun naon tah? Ta'alluma mardukeun kana guguru belajar. Allah mardukan ke orang supaya ta'alum, supaya belajar. Gitu kan guguru, guguru. Karena naon? Guguruna syara'il Islami karena syariat Islam syara'. Nah, ini lamun ditaruh syara' Islam ya sabaraha syariat. Lain syariat, lain syariat orang dagang itu lain syariat. Syara' hukum syara' eta sabaraha? Coba teh. Hukum syara' sabaraha? Islam. Orang wajib gurunya ho karena syara'il Islam, syara' Islam, hukum syara' eta aya 5. Wajib, nah, sunnah, mubah, makruh, haram. Eta sadunya nek di Mekah ka ujung dia eta hukum 5. Hukum syara' eta ngaranna. Wajib, sunnah, mubah, makruh, haram. Kan gitu. Fardu, wajib ya wajib. Hukuman wajib eta. Yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Dibere pahala pikeun jalmi anu ngamalkeunna jeung disiksa kana jalmi anu ninggalkeunana. Manteke sok abdi kieu. Ieu pangaosan ulah dianggap enteng di masyarakat. Aya pangaosan. Ulah dianggap enteng eta masyarakat ini. Sebabna hukumna wajib. Ninggalkeun disiksa migawena di bere pahala. Berarti lamun nampe ieu aya pangaosan di dinya urang teu hadir di dinya nu aya di dinya kahukuman doraka haram. Haram eta sabenerna mah mantep ge atuh sok kana RT kana RW coba digembor ku RT ku RW di pasianteran gitu. Sebenarnya lamun RT teu ngagorok ngajak ngakhitoban kana rakyat kana masyarakat jeung RW-na ulah ngeunah-ngeunah eta rakyat eta. Kulukum ra'in mas'ulun an ra'yati. Setiap pemimpin akan ditanya tentang kepemimpinannya. Salaki mimpin pemajikan. Kumaha eta salaki eta? Eta pemajikan pernah lamun kira salat. Laju lamun keur salat periksa nangtungna kumaha padahal. Jadi kuduna mah kitu. Lamun urang suami bodoh. Lamun suami bodoh, ieu wajib nabi ya suami nu magana. Lamun suamina bodoh, ya suamina belajar. Engke tos belajar pasikeun kana istrina. Kan kitu tah aturan hukumna tah. Nah, lamun suamina ieu nyah bodoh teu daek nengan ilmu, wajib privat manggil. Gitu kan, manggil ustadzah lamun ibu. Lamun pamugat ustad gitu. Lamun istri salakina nyah bodoh nyah sebul misalkan. Itu wajib privat manggil ustadzah supaya magahan kana istri urang. Cara ngaludu kumaha, cain kumaha, itu harus eta. Ya, eta kudu kitu eta. Sampai-sampai dina masalah eta periksa eta istri lamun keur salat lamun keur ngalamun tingalikeun ku urang. Keheula teh bisa tempo urang kumaha cara ngalamun istri urang. Kumaha cara menggunakan airnya. Kumaha cara mengusap. Eta harus tahu. Kumaha teh cai kakepretan teh lamun cai saeutik kakepretan bekas hulu mustahil. Harus urang. Sebabnya akan dipertanyakan eta ke salakina. Ieu cenah pamajikan mana yang ngalamun sama sekali dari kotor salakina. Katakan seperti itu. Mata ke coba eta sabulan mah tungkulan eta pamajikan. Ngalamun tungkulan. Make caina ditambokeun. Kuduna mah kitu tah kumaha eta? Terus eta. Percayaan can ieu, can percaya keneh tungkulan keneh kurang. Salah tah ulangi. Tangan kumaha kudu kieu, kudu kumaha rapi. Sesuai dengan hukum fikih kumaha. Salah diulangi deui. Harus seperti itu. Nah, ketika bisa baru kita selamat. Meninggalkan dia tenang, orang bisa tenang Pak kana orang. Nah, kuari suami-suami kuari ya, salah kuari. Apakah seperti itu? Kan tidak. Gitu Pangulo. Nah,
Nah, kan tidak, yakin. Tidak. Yakin tidak. Padahal itu yang sangat penting. Itu yang sangat benar-benar ditekankan ku Allah kan gitu. Sampai-sampai nanti ibu eta sesenangan jeung salaki di dunia. Sesuai apakah akan dipertemukan nanti di akhirat ku Allah. Kan gitu. Awas wade. Kalau itu istri tidak dididik tidak urusan agama Islam akan mendakwa. Kieu bahasana ge cik pamajikan. Ya Allah, ieu sih kurang ajar oh. Di dunia ya Allah, temagahan ke abi. Oi, bahaya itu istri. Di akhirat mah ancam ka urang karena salat. Mata keur di dunia ge. Periksa itu. Salat kumaha. Kadang-kadang ibu-ibu lamun salat mah katin capukan anak. Ieu na ka mana-mana. Itu kan teu sah. Balik deui. Harus ini tahu orang. Tompol kakina bisi ngolol teka tutupan. Balik deui. Supaya karena disiplin seperti itu sudah biasa, kemarin hati-hati kan gitu. Hasil tindak pendidikan suami eta harus wajib eta hukumna. Ketika sujud rumah sujudna nya tina cailah tina wudu terus tina salat semua. Sebabna di salat perkara anu sangat luar biasa. Tadi teh wasta'inu bisabri wa shalah wa innaha lakabiratun ila al-absar. Wasta'inu itu salah satunya orang istainu eta artinya orang mau minta pertolongan itu benar-benar ya mampu Allah itu mampu itu minta pertolongan ke Allah itu disobri wasolat sobat dengan sholat. Nah pengertian sobat itu orang takbir kudu kieu pakai kudu kieu gimana itu sabar Allah sebelah apa eta nu sabar eta pakai bae aturan dalam posisi apapun orang keur teu boga duit tah nya keur bulan tua tah urang kitu nya. Biasa takbir mah pake dan bagus. Ulah mentang-mentang bulan tua Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, bulan muda mah Allah. Dituan pangang lauk. Segitu. Ya teh, minta takbir tidak salat dan ada benar kita teh. Benar teh. Nah, ia diwajibkan ku Allah syariat Islam ke mana syarat-syarat. Mana eta nu fardu nu wajib eta, nu kumaha, nu sunah eta nu kumaha. Ku Allah diajarkeun. Nu haram nu kumaha, nu makruh nu kumaha, nu mubah nu kumaha. Nah, setelah orang tahu karena syarat-syarat Islam, wa ma'rifatu sahihil muamalati wa fasidiha li ta'rifil halal wal haram. Tos terang karak urang eta tahu, oh iya sahih dina muamalah dina pagawean. Wa fasidiyah, oh iya ulah rusak. Li ta'rifil halal, oh iya mahala. Wal haram, iya mahala. Bisa membedakan mana anu islah maslahat pada malam urang, mana anu rusak pada malam urang eta ku ilmu. Nyahona ieu haram, nyahona ieu halal ku ilmu. Mata ki wajibna urang ngelarian ilmu. Nah setelah dididik itu al haram, kunaon eta Allah ngawajibkeun ka urang eta sebenarnya ilmu sebab urang ieu aya tempat balik. Urang ieu terus alam ieu can nyampe urang ka nongtong ka alam sirah. Tah aya perintah aya akhirat. Karena orang diperintah kitu eta salat dan sebagainya karena aya akhirat. Wa ja'ala mala man alima dzalika wa amila bihi khuluda fi darisal. Karena Allah nyiptakeun tempat balik. Nan tempat balikna. Man kana jalma anu terang eta dari kana itu tempat wa amala bihi wal khuluda fi darisal. Lamun ngamalkeun kana syarat-syarat Islam, salat ngamalkeun, zakat kabeh diamalkeun, maka cek Allah Subhanahu wa taala wa amali ngapalkeun khuluda, maka dia akan kekal fi darisalami dina desa anu selamat. Arek dikekalkeun di surga. Lamun bener ngamalkeun perintah Allah kan gitu. Karena syarat-syaratnya tadi. Wa ja'ala masira man khalafahu. Jeung ngajadikeun dia Allah masira kana tempat balikna sejelas man kan khalafahu anu nyingkiran anu tidak sesuai dengan aturan Islam sabodo misalkan. Karena perintah. Kumaha? Wa asaw jeung maksiat manehna. Aso eta bahasa Arab. Maksiat eta sabarang mana urang barugi. Dia maksiat. Eta sebenarnya rugi. Aso eta rugi. Matanya maksiat dia, rugi dia. Kan gitu eta. Jadi saat dalam ngomongin maksiat pasti eta mana dalam keadaan posisi kerugian. Wa asahu jeung maksiat ke Allah. Bertentangan main eta jeung hukum Allah. Maka Allah ditetapkeuna daro itiqam disimpen eta jalma kitu eta dina desa siksaan. Nauzubillah min dzalik. Ya, kalau bertentangan seperti itu.
wa asyhadu alla ilaha illallah ayeuna mah nya urang syahadat jelas setiap salat urang maca 2 kalimat syahadat. Mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nerangkeun jadi bainal Islam wal kafir eta tarku salat. Ulah hese-hese ngabedakeun mana nu Islam jeung mana nu kafir. Dibedakeun jeung Rasulullah eta tarku salat. Apabila orang yang sering meninggalkan salat itu kafir. Gitu mah, lamun sholat ya Islam. Jika Rasulullah praktis kan gitu. Sebab apa? Sebab di dalam sholat itu selalu membaca 2 kalimat syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah. Maka kan dipertanyakan, namun dia orang Islam kok kenapa mu'alaf mah harus baca 2 kalimat syahadat dulu kalau sudah dewasa balik? Arek Islam itu. Terus kita kapan kita beatnya? Beat orangnya sebenarnya ke alam arwah yang sudah dibeat ke Allah, ya. Mana? Di firman Allah Subhanahu wa taala di waktu zaman Ar-Roh dina Quran kan kayaknya alastu birobiku. Saya kan sudah dibeat alastu birobiku. Apakah kamu mengakui bahwa aku itu Tuhanmu? Bala syahidna di Al-Quran. Sabanama di dalam arwah eta kabeh ge manusia sadunia eta mengakui bahwa Allah itu sebagai Rabb. Allah. Yang manehna begitu dilahirkan, begitu dewasa poho bahwa orang ini geus dibeat di alam arwah. Pengakuan kan seperti itu. Mantake lamun orang-orang non-Islam can balik mah lamun marina maut. Can balik mah datang kenging syafaat Rasulullah itu ahli surga. Anak orang kafir si Amoy misalkan sisa lahir orang pas can balik 2 bulan meninggal misalnya itu surga itu dan adalah surga hukum karena manehna can diperintah salat karena can balik gitu itu kan syafaat Rasulullah gitunya wa asyhadu alla ilaha illallah jeung nyaksian abi di demana Allah ingin tahla ilah aranana ilah ya anu hak disembah tur maujud ilallah angin Allah wahdahu hale tunggal Allah tunggal kan namun hiji mah teu bisa qul Allah ahad itu tunggal kalau tunggal tidak ada runtutan lamun hiji mah aya hiji 2 3 lamun tunggal moal aya tunggal moal aya mantake bahasana ahad eta tunggal. Ulah hiji, lamun hiji mah kedua. Cok ayeuna lamun urang milarian bawang anu tunggal. Geus tunggal mah tunggal bae hiji bae. Moal aya 2 3. Ya. Jadi ketunggalan Allah ahad eta Allah Maha Tunggal. Maha Tunggal itu artinya dina daeuna, dina kekuasaan dina segalanya. Gitu ya. La syarika dan Allah itu tidak berserikat. La syarika. Jadi kita aya anu menyekutuai Allah, lahu ka Allah. Daya menyarwaan mata kenal billahi min dzalik lamun nemu Firaun itu sudah melewati batas ngaku-ngaku pangeran gitu ya. Naudzubillah min dzalik. Nah, Allah Subhanahu wa taala Allah Al-Manu, Allah itu yang banyak memberikan bini'ami segala nikmat. Al-Man bini'am. Allah eta banyak memberikan nikmat ke makhluknya. Seperti ayat-ayat terakhir. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islaman dinan. Wa atmamtu 'alaikum ni'mati. Jadi terus nyampurnakeun Allah Subhanahu wa taala kum ka manehna kabeh nikmat Allah. Di sebenarnya mah disampurna Allah eta. Ka merekana makhlukna eta sangat luar biasa. Jadi al-manu bin ni'amil jisam. Ya Allah Subhanahu wa taala seueur banyak memberikan beberapa kenikmatan al-jisam anu agung, anu aing, anu luar biasa sebenarnya. Mana kenikmatan orang sebagai manusia? Ya ayeuna orang terbesit. Makhluk Allah itu lain manusia bae cacing, ya. Terus simet, papatong kan gitu. Nah, orang diciptakan ke Allah Subhanahu wa taala sebagai manusia. Iya sangat luar biasa, jisam ieu maha agung. Coba lah orang diciptakan cacing kira-kira ku Allah. Jol bae anu tukang ngesep. Ya. Di koer eta tanah, benang eta urang cacing di bangkol geus bau balangkeun ka cai di daharku lele. Udah
Hanya segitu hidupnya. Ya, mantap orangnya di sementara orang diciptakan di sami Masya Allah sangat luar biasa orangnya. Anu maha agung Allah Subhanahu wa taala. Orang diciptakan sebagai manusia. Eta baik kan diciptakan sebagai manusia, orang kudu luar biasa syukurna ka Allah. Senangna ka Allah eta nya dijadikeun meong, yang masuk di sepak segala macam gitu. Masya Allah luar biasa. Eta baik. Lamun urang teu ngalaksanakeun perintah Allah, bablas amat gitu. Wa asyhadu anna Muhammad abduhu, jeung nyaksian di sadaya anna Muhammad sa'nya kan Muhammad eta abduhu eta utusan Allah. Mantak derajat anu paling luhur sadunya eta jadi hamba Allah. Jadi Kangjeng Nabi eta hamba Allah, abduhu eta hamba Allah. Eta derajat Rasulullah eta karena muliana Rasulullah eta karena menghambakan diri ka Allah. Wa rasul jeung utusan Allah. Diutusna ku Allah Rasulullah kumaha al-mabutsu rahmatan lil anam. Al-mabutsu diutusna eta karena ngarahmatan al-anam segala makhluk kabeh. Al-anam eta segala makhluk. Namun segala makhluk kasireum-sireum, mata kumaha ada urang kudu berharap kula Rasul teh jukut segala nana kabeh eta makhluk Allah. Ulah main sepak bae. Ulah main eta bae. Dikasih suprat ngomong. Pensiun. Bisa eta mah adapun misalkan orang arek nyaangan leuweung itu jadi masalah. Ieu mah aya kekesalan. Anu teu meunang eta aya hewa, aya sengit karena makhluk Allah. Sekalipun eta misalkan jukut, hewa kana jukut ulah. Adapun urang kebon di caangan eta mah teu hewa ieu arek malak nu lainna kitu teh masalah eta mah. Teu nanan. Ieu teu meunang ge urang hewa. Dia jukut dia prong tah eta. Hewa pemajikan ya Pak, jukut ya. Tah kitu. Matanya sekali mah di pasar kan, di pasar ya. Anu pesan jauh. Hah? Enak ngomong gitu. Artinya Jukut ya. Ih, di sini pasar di pemajikan yang bisa sepak. nah gitu Pak, jukut parah eta, bener eta. Hewa ka pamajikan jukut disepakan kan teu meunang. Seperti di pasar pun teu meser jauh ya. Teh, jauh sabaraha? Jadi sepak. 5.000 cau petot kieu ge. Ulah eta. Sebab cau mah ciptaan Allah, ulah eta. Aya ge lamun arek make ieu kunaon ieu nu melak caunya ngorak keneh geus dituang. Wajar gitu mah. Tapi cauna ulah dihina. Bahaya eta. Cau ieu amat ieu. Bikin cau kesen bae. Ulah eta ulah dicawan ulah diwada. Sebab itu mah ciptaan Allah. Sarua jeung urang ngaledek kana manusia. Dia hideung amat. Dia sarua ulah eta. Sebab cau ge ciptaan Allah. Tahlil anam itu maksud nama Rasulullah rahmatan lil anam eta ulah sok nyawa. Ulah sok nyawa karena ciptaan Allah. Ulah. Ieu meong goreng amat penting ya. Ulah. Sebab urang nempok meong eta nempok saha nu nyiptakeunna. Nempok jukut saha nu nyiptakeunna. Nempok naon bae saha nu nyiptakeunna. Rahmatan lil anam. Gitu. Jadi cau ini ciptanya golong bengkok. Gitu nya. Indo golongnya. Lil anam sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi al baratul kiram. Salam alaihi eta tetap salat moga-moga rahmat Allah alaihi eta tetap akan Nabi wasallam jeung keselamatan wa alihi jeung keluarga Nabi washabihi jeung ka para sahabat Nabi al baratul kiram sahabat Nabi ge anu pirang-pirang nyeun kana kabagusan eta mah teh nyeun kabagusan tuh lain sahabat Nabi wa ba'du wallahu alam bisawab wa ba'du idza nya iktasara labuda fahada maka utawi ikilah iku iktasara geus diringkes cik ulama labuda likuli muslimin teu meunang henteu likuli kana saban-saban jalma muslim min ma'rifati misrihi tina nyaona ieu ka umpamana iktisar ya fata ayanu maka nganyatakeun al ihtimam supaya urang bener-bener ieu belajar kana kitab ieu bihi kalawan iktisar ieu mana supaya urang eta masyhur wa masyhurakeun fa'ana maka ieu nulisan nyarios fa'ana jeung ari abdi as'alu eta nyuhunkeun abdi Allah ka Allah al karim anu maha mulia ayan fa'abihi inyetah ngamangfaatan Allah bihi kalawan ieu kitab iktisar tu wa ayyaja'ala jeung mudah-mudahan ngajadikeun Allah jami tuh ya
ge kumpul sareng abdi lahu kana ieu iktisor tu khalison liwajhil karim karena ieu nu ngaran kitab ieu khalison bersih hatena liwajhil karim karena Allah arah-arah Allah anu maha mulia. Jadi ngadoa ieu ge ya nu ngaran kitab eta mudah-mudahan anu ngamalkeun kitab ieu ke jami sasarangan jeung abdi urang menang karidoan ti Allah Subhanahu wa taala karena nu ngaran kitab ieu khalison bersih hatena supaya diamalkan kurang sadaya. Nah, jadi babu taharati wallahu a'lam bishawab. Jadi itulah mungkin mukadimahnya inti nama orang tingkatkanlah ibadah kepada Allah. Nah, jadi ikhlaskan orang ibadah ke Allah. Siwayahna lamun orang arek ngalawudu ya Allah niat ibadah karena ngalawudu itu perintah Allah. Lamun orang salat niat ibadah karena salat itu perintah Allah. Kitu bae tah teh kitu bae. Insyaallah selamat urang moal hayang ka alam jalma ya lamun kitu karena Allah bae. Dan mana ngalawudu perintah Allah. Dan mana salat Allah. Dan mana zakat perintah Allah. Apapun gitunya. Jadi kayak moal karena senang karena urang mau sedekah karena perintah Allah gitu supaya orang selamat ya selamat akidah eta kayak mudah masuk surga. Nah intinya masalah kata kon ya utami sufi liman sahallahu lahu tariqan ila jannah. Sajalmi anu mempermudah tidak mempersulit karena pengajian bahkan cinta karena pengajian resep irahadi kapang jeung malam Kamis irahadi. Nah eta nu kitu dibabarikeun ku Allah asup ka surga. Amin. Subhanallah. Memudahkan bae dibabarikeun ku Allah. Ku ngaji dan ngamalkeun ana. Subhanallah. Saya adalah panginten di beribadah sekarang lakukan tidak dan akhir kalam Allah maafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.